angka pangrojjo tip pemerintah piken para pelaku usaha kecil menengah atau UMKMdina ussum sasalan covidvid18 memko Cimahi ngokolaken kagiatan lombok kuliner antar RW di Keluraurahan Ci babad kota Cimahi Kaliwatan nah, eta kagiatan Tdi Pip bisa nguniianken di UMKM kuliner Cimahi kawasa Memena. di Buruan kantor Kelurahan Cibabat Kota Cimahi, mang pul pelaku sa mikrokecedan menengah atau UMKM, ngalakonan lomba nembongkenturta nyuguh keun kuliner Andaalan Naana na, poe Senen Pasosore. Eta para pelaku MKM manu diwakilan kusaban RWT yuguh ke Kaolahankhas Sunda, Gudeg Tina Suppa, Iuman tepika kaolahan khas Cimahi Tina sape, Saban kaolahan peserta bakal dipenten ku Girang pangajen, rasa OG cara mungkus jeung nyugugu kenanaan umataknyirut tangtu bakal luwih gede pentenati Girang pangagen eta kegiatan T Boga tujuan sangkan UMKM di kota Cima tetap hirup ngagolang Turta tumumbu di nama Habbunsa salad virus copin 18 tetap eksis tetap bisaap pelalangsungkan apa usahanya untuk dalam kondisi pandemi sekarang ini. Jadi ada pelatihan, ada lomba, ada culinary dan fashion. Jadi uh, mereka semua supaya tetap bisa kuat lah. Kami aja kena dampaknya gratis bener. <laughs> untuk bertahan gimana, Bu? Kami ya, aja, say, untuk ibu-ibu untuk, untuk kita kan Aja, aja. Ayah, aja, Allah, kita, sekarang, online. Sangkan bisa menghirupkan di UMKM di sesalat, Pemkot Cimahi ges nyalurkan bantuan langsung tunai atau BLT gedena Rp2.400.000 rupiah. Lian itu kegiatan lomba kawas kiwari dijadikan ajang modal piken pelaku UMKM sangkan tetap bisa ngagolang sana jandina mangsa sasalad COVID-19. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.